Para wargi kade hilap. Sate acana alo-alo ngabandungan ieu carita. Demi kanggo kamajengan sareng ngamumule seni budaya Sunda. Panuhun like, subscribe, share sareng koyo loncengna. Atuh nuhun ti simkuring Mang Dedi Mulyadinata, channel Mang Dedi asli Sukabumi. Anggah urang Bandungan carita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng ditepang dangukeun deui sareng acara carita. Dina judul carita Jakarana. Karangan Ambrose. Simkuring Mang Dedi Mulyadinata ngahaturkeun wilujeng ngabandungan tudugikeun ka rengsena. Pilih ku galih anu saena, singkahan kumanah anu awona, angguk pieunteungeun unggoning urang lumampah di alam dunya. Wilujeng ngabandungan kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya Kisunda di mana bae ayana. Alhamdulillah ayana urang sadayana utabena nu gagaduhan hanca carita Jakarana karangan Ambrose. Baris dipedar ku Mang Dedi ayana bagian anu ka 54-na. Sakumaha nu kantos dipaji dina bagian anu ka 53. Pedaran Mang Dedi kasapih wanci dina mangsana medarkeun kaayaan alam beurang di Lembur Cimanuk. Khususna atuh kana perlampahan Nyi Maya nu dibarengan ku Jang Jakarana. Deuk kamarana atuh maranehna? Langkung paosna mamanga urang sami-sami mudah-mudahan ku sadayana namung kada hilap like, subscribe, komen jeung loncengna di toelnya. Atuh nuhun kumaha perhatosanna mangga urang Bandungan caritana. Mangsa alam harita teh memang geus beurang ngan kauger ku waktu dina mangsa isuk-isuk. Nyatana kurang lebih jam 8 isuk atau lebih beurang. Breh atuh di jalan satapak anu leumpang sapasang japati. Koreng si mana horeng Jang Jakarana harita teh leumpang gegentetan we jeung Nyi Mayang. Harita dua jalma ieu teh meunang. Alon leumpangna terusuh jajauheun gancang. Kitu we leumpangna teh sahayuna bari jeung ngobrol di setengahing perjalanan. Beuki lila Jakarana jeung Nyi Mayang teh harita. Lumampah teu weleh selireret we jiga nu selipentang asmara dahana cinta. Jakarana jeung Nyi Mayang terus harita kene ogeh ninggalkeun imah pak. Tua kampung di tengah jalan bet kukuk atau pangih jeng anak buah anu sejena kailayan daso anu penting tadi babarengan muda garong teh terus atuh pada nanya di jalan teh pating solongkrong ngajak sasalaman
Nya sanggis kitu mah atuh terus jakarana jeung nyumayan teh kencis we aralindit bade dijajapkeun ku paneuteu urang lembur Cimanu. Nepikeun ka awakna teh teh kaciri ngiles ka teureuy ku pengkolan. Tunda kaayaan lembur Cimanu, ayeuna urang tuturkeun sapasang japati ieu. Bekelila jakarana jeung nyumayan teh beuki anggang ninggalkeun lembur Cimanu. Duanana teu poleh babarengan lalimpang mapai jalan sajajalan terus we anteng bari jeung ngarobro bari jeung sukaseuri nya atuh teu karasa harita geus anjog we ka jalan anu nyagak reg atuh harita jakarana ngeureun nya kitu deui nyumayang sugan teh rek naon atuh duanana arireun dirinya sakadapan masih dipelong we. Nyai, Nyai, kah, cek adangu atau isak dia tarik oge, ayona tarik sote, Nyai, kah, rupi nama atu urang teh mungdugi kadieu bae samenta wismenya tiasa sasarengan sareng akan, margi tujuan urang duaan teh teh sami, nanging mugi bae, insya Allah. Engke kapayuna, mudah-mudahan urang diparengkeun ku pangeran tiasa ditebang dangkeun deui. Hei. Nyaan eta ka? Oh. Nyaan. Leres. Emang atuh rek teu mau dijan angkat nu gawe sing atos-atos di jalanna. Je, nyimayang jempe bari jeung terus luk tungkul teu wadi neuteup kana beunit jakarana. Sok sanajan dina hate mah duh hayang loba ngomong meureun tapi edas nyimayang tewasa da puguh loba ka era maklum awewe hatu nuhun nyainya sami-sami mugi nyai oge atuh kada sing atos-atosnya kan nyimayang harita arek ngomong kelakah ngahuleng tapi teu kebat ngan ukur kitu teu jelas jiga adu gugup aya naon nyai sok. Sokatuh, enak, bade nyarios naon. Tia. Terus? Nah, urang kapayuna kinten-kinten nabak, kan? Maka tiasa penak deui atanapi. Lain sori. Iya, sabar naon teh. Ya insya Allah, pan gua akan terus dilunik ngakeun tadi ka nyai. Mudah-mudahan urang panjang iswat tiasa tepang deui, urang bakal tiasa penak deui. Pami dikersakeun ku Gusti Allah pan kitu. Na kumaha kitu nya teh atuh? Hayang penak deui sareng akan atanapi kantengana. Oh. Aduh, bro, tong ngiwit atuh. Bisi anu ngaliwat ke era tuh. Kan. Naon ieu? Abdi teh hayang penak deui mah kantengana kadenya, Kang. Kade naon? Kade naon maksudnya ieu teh, Sok? Semuan kade tong tong hilap kasak. Nyumayang harita pajar gentek ka cenah tepi ka hartieun bari jeung beungeut man neuteup antep ka Jang Jaka anu kaparengan sarua deh keur neuteup ka manehna nyatu puguh we duanana ini kana rungkun tim rek ngon ngan anu jelas mah sirah dua ngajari hiji liwat telunya. Kasugri para wargi. Kaayaan lembur Cimanu ayeuna geus aman deui. Biasa-biasa kawasasari. Nyimayang jeung jakarana harita geus pamitan geus jauh pisan. Teundeun heula eta, tangtu kahareup kasampeur deui meureunan. Ayeuna urang kocapkeun kaayaan. Nyatana kasih juha sabatur-batur. Kumaha nasibna maranehna? Kasugri para wargi, malikan dari katukang dina mangsa alam peting harita, si juha sebatur-batur kabur najan awak laripuh oge. Anu harita teker pating bretek lalumpatan ninggalkeun lembur Cimanu, jeung mamanggul awak si obet deh anu keretatu. Bekelila teh beuki anggang lumpatan sora dampasuku anu pating kerebig jeung sora napas anu nahegap, kadenge patembalan.
jeng-jeng, kurbas, luncatan kanubala. Antuk nanggok anjong kahiji tegalan. Anu jauh kantu kadir, reng-reng-reng si juha atu urin, kitu deh si keling jeng si dodeng. Arerun bari jeng napas ngahegak bakatku capek meren. Si juha atu nurunkeun awak si obet, anu tita tadi dipapangul. Teu kadenge sora-sorana asam si obet teh. Goledag digolerkeun hareupeun. Brek atuh si Juha diuk ngabeubeutkeun maneh. Sukuna atuh hanteu ngalungsar bari jeung matana buria buncli. Bakatku capek beureunan. Sial urang teh euy, penting ieu mah yeuh. Si Juha maksakeun ngomong ka baturna bari jeung napas ngahegap. Ari angin mah atuh harita teh ngahiliwe rek kawantu peuting dicamewek tiis. Ngan edas najan angin tiis oge ik ngesang mah tetep we dadu lumpatan beri manggul jelema komo si Juha mah ripuh pisan sambut keur kitu pok si keling harita. Bener Juha, urang teh sia yeu hawa kruksak bari jeung teu bebeunangan. Iya sakabeh gara-gara mangkuluk sahulu edan ta si setan si jurin si pokona mah kabeh we. Gara-gara si kunyuk ta. Aduh, lengan dewe ku ngaplek potong juga nama ya aduh. Si keling jeung si dodeng harita ku kulutus. Tapi bari jeung humarurung kitu nate atuh lantaran masing-masing ngerasakeun kanyeri dina awak kena sewang-sewangan akibat tarung bebeakan jeung jakarana teh. Hayo, mending sia sake oge urang hirupkeun euy. Kumaha si Odeta? Asa geus teu kadenge sora-sorana euy. Bapa jeung si Juha harita. Si Juha harita leungeunna atuh rumpur ampa ka si Obet anu ngagoler hareupeun. Ngan teu pati katempo lantaran kaayaan dirinya ukur remeng-remeng. Juha, kumaha kaayaan si Obet euy jigenan? Tatunep parna yeuh cing atuh. Dadeng, ngahurungkeun seuneu atuh euy terus nyeundurukan ngarah caang. Ya gaño. Urang nyeundurukan ge. Nya sanggis kitu bada kulai sudah deng mahrum purampah ngumpulkin kararas anu kabilang gararing dek nyendurukan maksud nama. Nya telila oge jegur atau harita sinendurukan gesurung berai kaayaan didinya mas sacang kewok etama caang breh katempo kusarerea. Si Obet anu keur ngagoler teh tempes-empes bajuna basuh lingku kesang tapi beborot ku getih. Peso balati mesi keneh nancap dina dada. Samalah atu bas baju si Juha oge katempo basir ku getih da puguh tadi mamanggul awak si Obet. Alah siah Juha dolo tusok si lain si Obet hirup keneh tawahan da. Kan durang paling saku dewek. Juha siapa paling saku dia. Serong si Juha ngadeketan awak si Obet. Terus celina diantal-antalkeun kana dadana. Sanggeus kitu ragamang atuh leungeunna kana urat beuheung terus kana pigelang leungeun si Obet. Dipapay disasar bari jeung ditetenan kalawan apik pisan. Gapdi kana awakna karasa si Obet teh geus cemewek tiis. Loh, gebong. Si Juha harita teh ngagebong. Samalah peungeutna oge mereka pias bakat kureuas terus atuh si Juha ngahulang. Wah, kumai teh euy. Nya kalakah ngahulang kitu sia mah jeung ngagero deui. Loh. Beung. Naon? Cisok kuyahkeun awak si Obet teh. Kumaha deui oyang kabeh teh wantu. Cek si Juha lah nitah deui atuhan teh ka si Obet. Dina tatu si Juha gancang harita kana si Dodeng teh anu diparintah ku manehna guyah-guyahkeun awak si Obet. Tetela geuning diguyahkeun teh awakna oyang kabeh. Nempo kajadian kitu kebeg atuh harita. Si Juha jeung baturna meuning ngagebeg. Beungeutna oge parias terus silireret atuh jeung
si Rere, tapi eueuh anu ngomong saurang ge, ukur kitu pating haruleng bae. Bari jeung nempokeun awak si Obet anu geus jadi layon. Dina peuting harita, si Obet geus nepikeun kana titis tulisna kudu mulih kajati mulang ka asal. Loh. Bener euy. Si Dodeng teh. Bener Dodeng si Obet teh paeh ya. Ngan aing teu ngarti yeuh. Cek si Juha harita. Teu ngarti naon Juha? Lain eta pan peso balati teh nu manehna. Tuh sok damaran ku sia tapi nahabet nancep di manehna. Eh heuhnya. Teuing kunaon teu maksudna kumaha teh kaharti ah. Bira kumaehan maneh mun maehan maneh kaharti. Apan ieu teh peso balati da aing ge nyaho peso balati boga na si Obet. Sedangkan ayeuna manehna keun aku balati anu manehna dibingung euy mah. Aduh. Lieur ge piraku maehan manehna. Ah. Moal mungkin jeung kumaha teh geus kieu ye. Keun we lah urusan eta mah kumangke we ngan ieu ge kumaha yeuh. Beut jadi papisah jeung urang teh. Aduh. Geus pasti ieu mah. Si guru bakal ngamuk euy ka urang geus sakabeh. Ya atuh. Heuna mah urang tunggu aduh lah nepikeun ka isu-isu euy da meh caang. Teh bukan urang luar awi euy. Kan naon? Aing sia. Apan ieu sia teh modar goblok sia. Tong ngamuk ka tujuh ha. Sia mah teu ngarti wae. Jeung ngagotong awak si Obet sia goblok. Piraku sia dipanggulpan ku aing di papanggul tata daripada geus modar meureusi. Bete dina tonggong aing. Sepika sebelum aing sih mah. Jauh di kaguru deuh aing mah. Jeb atuh harita si Juha jeung baturna jarempe peting haruleng ngadu jentul. Layon si Obet atuh harita disanghareupan ku tiluan. Sedengkeun si Keling bari jeung kitu teh telepas nyekel leungeun anu ngaprek. Sok sanajan atuh ngarasakeun nyeri anu kacida pisan ge tapi manehna mah teu bisa kumaha-kumaha da puguh baturna oge sarua keur haripuh. Da sugri para wargi, urang gancangkeun mangsa alam dina ieu carita. Mangsa alam peuting geus ganti ku alam beurang isuk kana oge si Dodeng mah atuh jeung si Juha. Geus pakpik-pak we nuaran awi cenah deuk nyeun tanu pikeun ngagotong layon si Obet. Tepung sila oge atuh harita geus anggeus tanu teh. Geus beres terus awak si Obet harita nu geus heuras jadi angkat sarta ditaikeun digolerkeun kana luhur tanu. Terus ditutupan kudang daunan pangpangna mah daun cau anu panjang. Nya sanggeus kitu mah atuh legede tiluan harindit ninggalkeun eta tempat. Si Juha jeung si Dodeng atuh ngagotong layon si Obet. Sedengkeun atuh si Keling mah nuturkeun we di tukang bari jeung nyekelan leungeun anu kena kutatu. Kena kutatu teh. Jalma anu ngabarogaan sifat jahat tapi ari nempo baturna geus maot mah geuning. Teu burung we ngarasa sedih jeung ngalangsa. Si Juha katut baturna ngarasakeun kasedih anu pohara pisan. Sabab maranehna geus babarengan ti waktu anu kacida pisan dilana. Anu tangtu maranehna bakal ngarasa leungiteun. Sajajalan saurang oge eueuh anu ngomong jarempe we terus laleumpang ngajujug ka pileungan. Sabot keur jarong jeung laleumpang kitu ti beulah hareup. Kadene aya sore jelema anu humarurung deui. Rang atuh si Juha jeung baturna eureun heula mencrong ka hareup kapalebah datangna eta sora. Alah. Ya. Tah kadenge deui ku salayeun juga aya sora jelema euy. Anu humarurung deui. Si Dodeng ngomong kitu bari jeung cungas cingeus culang cileung. Heuh kadenge ku aing oge tapi saha nya euy. Ah. Buah sia arwahna si Obet euy ngajung dirigan. Teu geuning kitu ah beuleuh didagor ku aing sajurig. Si mah ngecaprak teh ka mana wae sia. Beureuh. Setan sia.
Mantau gitu saya digoreng-goreng itu, babaturan orang. Tidak aku ngajung-jurigan, jabannya pekun. Bawa-bawa, pancik weng oge. Sia kasep, jados, sia tungso ngomong gitu, sia. Bisi didagor ku aing, tai sekerja di ngutih, sia. Kurang itu. Reng? Dah, kumangga sih, iya. Desa ruwa kuring oge. Ari payah nama kakara ite maknya ya anu payah dua kali atau siapa lain waktu na sih ngabodor jadi jurig ganeng sih teku dulu bacungur lah nurut kenceli dewe basora mangkeluk eta mah lain sora jurig atau wari ririwa nah tu jadi teku dusiun ayo elumpang deh orang terus ke nalampahan si Juha harita nempas kana omongan si Keling jeung si Dodeng. Nya terus nama tuh lalempang dewe. Bekelila beke deukeur satar sora anu humarung teh. Humarung teh beke jelas kadengena. Nya tekung selila. Jog atau anjog. Anjog kapelebah datangna sora. Breh teh didinya katempo aya sau. Aya jalma. Sasoranganan anu keur nyuk sruk deukeut rungkun. Awakna beborot. Bobolodog kukototo menikah lotor nyaterus ya atuh harita deketan siya silaing jengku daun siya bet nyuk suruk di dia cek si Juha nanya kasa urang jama teh anu ker nyuk suruk weh nya atuh barang ngadengikin ayah jama nunanya maka manehna serta apa kada sorana gancang atuh eta jama tengulis sikusik terus sudah ngalaunan breh atuh beungeut na katempo ku sarerea oge sanajan bari jeung kalotor oge da moal kasamaran tinggal kabobodo tenyok eta jalma teh si Odeb jeung baturna atuh nyepuguh we harita sakadapan mah meuli colohok weran geuning sia jadi yeu alah dewek kunaon atuh sia teh Tegudu tatanya dulu. Dulu weh. Kena kayaan awak dewe kaduh. Eta taranggot ngajeno segede nog. Sawang. Jeng eta cokor sia menikin kagetihan gitu. Kunaung sia teh. Oden. Iya. Sakabehna gara-gara si kunyu krawunta. Si kurang ajar. Tapi naon eta nu digotong ku si lain teh oi. Menengah garong lain. Goblok sih mah. Menengah garong, menengah garong. Buka kecelakaan si Obet. Kecelakaan. Hah? Naon? Si Obet? Si Obet. Korejat atau eta si Oded-Oded di hari tadan canggudang terus muka ke daun caw anu dipake nulungan. Nutupan layon si Obet. Aduh, Obet. Manete paening cek si Oded harita barji ngaguyah-guyah awak si Obet anu geus heuras nangkarak baeud tapi tetela geus eueuh nyawaan nyawa geus papisah jeung raga hing atuh si Oded de harita ceurik jiga pejuk we karek harita manehna mah ngarasakeun kasedih nu kaciga sarta teu sanggup pikeun nahan ragrag da cimata. Geusrah mentong lewe euy. Dead tong lewe. Teu kudu lewe si lain mah da geus bogoh kieu kajadianna. Mending aya da mah hayulah gancang urang balik ka guha. Sabab ieu si Obet kudu gancang-gancang di pulasara. Moga sia bisa ditamahan ku aing tamahan naon di dagor sia ku aing mah sok mentong lewe sia. Sok kobo sia boga nyari di ongko. Ayo tuh. Aduh. Bing harita. Wis kitu matu si Oden sabatur-batur ngaleh teh lalumpang bari jeung ngiringkeun layon si Obet. Kaayaan di jero pileuweungan karasa meuni sepi jempling, estuning matakeun. Sok sanajan dina kaayaan beurang. Sora manuk kawar-hawar kadenge meuni tingkeuleuweung. Jauh jigana tata manuk teh. Ai manuk leutik mah recet di sarana dina dahan-dahan kai anu jiga nu ngiluna langsa
monyet-monyet jeung lucung patinggu rayang patinggu lantung di luhur jauh ka jelema desok sieuneun di arah atawa di ala meureun ku manusa katempona teh jigaan gumbira we. Subri para wargi, gancangna ieu carita, jauh aya paribasa, jauh teburung cunuk, anggang teburung datang. Ari pedik riuh maatu si Oded jeung batur nages anjogeh kalawang guha. Reg atu harita sarerea oge, areureun bari jeung cageun eta tandu, nu dipake ngagotong layon si Obed. Tapi teburu-buru arasuh, ajero guha, kelakah caricing heula we. Pating haruleng, hatena masing-masing bingung, da pugu siun atau kudu jadi guruna, sok siun ngagantawan pedah murid nah batur manehna, jadi korban. Sangge sawatara waktu, si Juha atau ngawani-wanikin maneh, terus asup kajero guha, sedengken baturna atau narungguan we di luar, temilu asup kajero teh. Kocapkeun anu aya di jero guha harita teh aya tilu urang jalma keur diuk ngariung bari jeung Udud ngaleprus. Horeng ka bener pisan Ki Badrowi, si Jupri jeung si Asdur. Anu tatuna harita geus sacralageur deui kawas sasari we lantaran geus diubaran ku guruna nyatana Badbah Badrowi teh. Nya barang nampo ayan asup ka jero guha ret atuh kabeh-kabeh nareret meh bareng breh katempo si Juha teh keur ngajan teng nangtung dina sungut guha bari jeung tumungkul teu wani melongkan jadi guruna atuh puguh we Ki Badrowi teh nampo kitu mah jadi heran samalah si Jupri atuh jeung si Asdur oge sarua ngarasa heran nya terus we tu harita keneh gancang harita bau Badrowi nanya si Juha. Hei, Juha, beringgis datang ke mana batur siat anu sejenya? Jawab ya. Cubah Badrowi. Mening ngorok sarana teh. Panon mencerong pinuh buka heran. Kuringgis datang. Si Juha ngajawab netipati jelas. Da puguh manehna ngerasa gugup siun kunu jadi guru. Nah, Aisya, bertiga anu hamileung ditanya teh sia, ngajawab teu puguh ka mana batur sia. Sing balik sia nyumur jeung aing bisa dicamok sia ku aing. Cek Ki Badrowi, panon melotot ka si Juha, lantaran hatena jadi beuki ngarasa heran, teu ngarti kana kalakuan si Juha harita. Nya atuh. Nges nempo guru nah melotot gitu masih Juha daik-tedaik atau narik napas helapa anu panjang. Maksudnya mah neger-negerken hula hatena. Terus atu ngomong kelawan tatan sangkan kahartiin kunu jadi guru nah. So, kemana batur sia? Kio bah. Menerawas. Kuring sakabe geus baralik. Tapi daun. Ayo na batur ke area di luar abah. Dah tu arah sup ketu silaing teh. Belakang ngajar dog di luar. Mensia esorang adu asup. Sok we tinggali we atuku abah. Kemana tinggali? Keluar abah, ayo naon di luar. Ngadenge omongan si Juha anu tepuguh gitu, Bah Badrowi atu harita menikahil, tapi oge ngerasa heran jin penasaran, cung atu manenantung tina diuk ngatus ngagidig muru kana sungut guha,
Sedangkan atuh si Jupri masih asdur jeng si Juha. Ni Cipri tue nuturkeun tukangeun si Abah. Cang para pamirsa, ye carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajengnganana insyaallah. Dina mangsa anu bakal datang mangge di baris nuruskeun carita dina bagian anu ka 55 lalunya. Hatur nuhun lo kumaha rupi perhatosanana ujung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.